Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wengi ayeuna tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang mulangkeun ka tineung ngadangukeun dongeng-dongeng anu kantos ku mitra kaum dangu didangukeun. Taina urang mulangkeun deui ka tineung carita anu bade digarap ku Mang Barna kalayan judul Balitungan di Gunung Guntur. Mitra nyangakeun, sok ah kaparayun sadayana. Sena terus kakarayapan, seseleket nanya kabeh luhur maksud nama meureun rek neangan anu sakira bisa dipake reureuh. Sabot kakarayapan kabeh tongoh bari tepuguh anu dijugjugna. Breh kumanehna kabireungeuh di beh luhur jiga-jiga aya sodong anu nyarang kedong. Karayap deui kumanehna disampeurkeun dibelaan nete akar ngeming jangkar teh sanyana. Ari breh anu temong nyangkerdong teh mana horeng guha. Supaya wisena asup ka jerona. Bari saeutik oge teu ngabogaan rasa kahariwang. Kumaha lamun aya oray atawa satogalak nu sok ngaganggu ka manusa. Najan bener kaayaan guha teh kaitung jero. Sarta di jerona pinuh ku batu-batu nu nyaloh cor. Karasana kewisana kacida tingdrimna. Anu saterusna ari gek biuk nyarane kana batu. Ari guher bae sareti beranaker. Kitu teh mah puguh cape awak leuleus lungse. Puguh ti isuk nepi ka sore beuteungna teu kararaban naon-naon. Kuti berana sare ari inget deui geus isukna deui. Sapeuting jeput wisena sare nyarane kana batu di guha. Rarasaanna mah asa karek bieu cikene. Kusial beuteungna menta eusi kukurubukan. Ret wisena kaluareun guha ka tembong ti jero buah saliara geus harideung arasa. Kojengkang manehna kaluar. Terus mipitan buah saliara bari sakalian dihuapkeun. Menang sajongjongan mah kituna teh. Sanggeusna beuteungna jempe tepati kukurubukan teuing. Kojengkang deui wisena teh asup ka jero guha. Gek biuk deui. Uteukna muter pikiranana nginget-nginget kasakur nu geus kajadian. Tapi asa inget asa henteu. Jung wisena teh nangtung deui. Guha teh diilikan ka jerona. Tetela rada jero oge. Bari susur sasar kawantu beki jero mah beki poe. Gap leungeun akana hiji barang adi gorehel teh dina luhur batu mangi hiji buku leutik. Nu pinuh ku aksara Arab gunul. Jeung gambar nu curat-coret jiga teu puguh rupana. Geus kitu mah wisena bijieu deui ti jero guha teh gek diuk dina urut sareana peuting tadi. Sanggeus dititenan dibukaan puguh manehna oge ngarti kana aksara Arab gunul teh. Geuning sidik eusina teh palajaran pencak silat. Majan bari jeung selang-seling tapi manehna bisa oge kanyahoankeun yen gambar-gambarna teh sing horeng gambar-gambar gerakan silat. Gambar-gambar gerakanana teh hiji oge tayanu sarua jeung anu geus dipiboga ku manehanana. Eukeur mah aya kasebutna selang-seling. Aya inget aya henteu. Ari breh teh nitenan eusina eta buku ujug-ujug sarengeh wisena teh seuri sorangan. Kabeneran ieu manggih milik ya. Cegar entos hatena.
bari ngaheheh sorangan. Sarta terus eusi buku teh diimeutan gemet naker. Diulik husu sok sanajan bari jeung selang-seling. Nu tampolana diselangku hahariringan. Mun aya nu nyerangkeun pasti moal aya nu nyangka jelema bener. Sakurang-kurangna disangka jelema keur ngagigihan satengah gelo. Lantaran harita teh poe geus maju ka burit, Wisena terus bae cicing didinya teu ingkah deui. Nu maksudna rek meuting didinya teu wudu Wisena sarena ti beranaker nepi ka wanci subuh. Sabot manehna keur sare tibra bari diangel ku akar kai anu nongerak di jero guha, saeutik ge kumanehna teu karasa tiris. Kalahaneut bae nu aya perbawana hawa taneuh anu ngelekeb. Ana gurinyal teh manehna ngorejat hudang. Dumeh ku Wisena karasa yen kana beuheungna aya anu ngageleser nyampai. Ari korejat hudang bari panon dipolototkeun sidik pisan. Aya belang sagede bitisna ngaleor asup ka jero guha. Wisena ngabirigidig kukurayeun tapi anehna teh najan memangna orae galak tur mati didaekeun ari ngaganggu. Timangsa balebat Wisena geus cinutrung dina batu nu aya di luarin lawang guha. Bari diuk si dengdang dina batu, Wisena teweleh neuteup kabeh wetan. Bakuna mah mireungeuh buburi nyayanana balebat. Nu sakilat-sakilat ngabara nyaina. Najan kitu teu burung bisa malikeun kaayaan pikiranana nu ti kamari keneh baluang. Dina bakating ku jongjon, teu karasa deui mangsa isuk geus ngagebrai caar. Kamireungeuh sumiratna Sang Surya Raja Beurang geus ngurunyung datang rek mancen tugas. Nyaangan sakumna makhluk nu kumelip di alam dunya. Bekicaang-bekicaang kaayaan di lelewek guha nu aya di daerah Gunung Guntur. Beki rame ku manuk-manuk anu recet di sarada. Rupa-rupa pamolahna manuk-manuk teh aya anu gigi brik bae bari nyariksi. Aya anu disada bae baceo bari seseneran. Aya oge anu acleg-aclegan ngalatih anak-anakna anu geus mangsana ngahiberkeun. Malah aya oge anu jigana teh keur ngumar ka sono. Da kabireungeuhna ku Wisena jiga anu keur silih pikanyaah pisan. Dangdaunan kabireungeuhna dina tungtung dauna teh ngagarenclang harerang. Ci Ibun anu ngumpul dina tungtung daun teh. Atuh maura ganting jorela tragrag kana taneuh. Wanci isuk mah angin oge teu motah. Es tuning ukur usik dang daunan teh sanyana. Wisena humaneuar kawas aya anu dipikiran anu leuwih jero. Ras deui manehna kana papanggihan kamarina. Konyengkang deui ka jero guha kop nyokot buku tea. Brai dibukaan tetela. Eusina eta buku teh pelajaran pencak silat. Nganaun sababna aya di dinya jeung saha nu bogana. Oleh ku Wisena teu kapanggih sabab daya katerangan dina eta buku. Bari teu sirikna diejah maca eta buku anu aksara Arab gunul. Ku Wisena bari dipetakeun hiji-hiji. Nurutkeun gambar nu aya. Tapi teu lila kituna teh ngan gek diuk. Ngan gek deui diuk dina batu. Brai-brai mimiti naremongan lir bioskop dina kongkolak panon.
lemur Kiara Lawang nu kasebut Bali geusan ngajadi. Wisena gili grek ngadatangan lemurna. Kolebat naon-naon anu kungsi kajadian nepi ka Bahsuta nu jadi mitohana ka Tutkania nu jadi bojona ngadadak naremongan deui. Nu antukna Wisena diukna jadi ngajogo sarta ditangkep ku dua leungeuna. Sirahna teu sirikna diasupkeun kana tuurna. Abah sangka ngantunkeun. Nya, nya. Mana tega-tega teuing ninggalkeun Kang Sena. Kumaha atuh akang kada upama ngagugu nafsu mah akang teh kudu ngajorag kakaledong pikeun males ka nyeri ka si Jahin. Tapi teuing kunaon atuh ieu sakujur badanna lungse pisan. Ngan pasti lamun akang geus jag-jag waringkas deui sarta geus aya kasempetan baris ngajorag kakaledong. Bikin males nyeri kasih jahit gatut batur-batur. Anu geus nandasa abah jeung nia. Duh, nia. Hampura akang nia. Wisena ngagareneng najan. Sorana ukur kadenge kucilina sorangan. Mitra dangu harita teh kira mangsa pecat sawen. Hawa gunung karasana kacida nikmatna ongkoh angin gunung ngahiliwir nebakana sakujur badan. Munguh asa dihihidan. Bari nangkep tuur sirahna disusupkeun kana tuurna. Wisena teburung curinghak dumeh kadenge aya sora anu ngagorobas dina rungkun. Ari disidik-sidik koreng, hayam leuweung cangeh gar sajodo. Ngagalaprak kana rungkun terus kokoreh neangan pacokeunan. Direngeuh cangeh gar sajodo Wisena ras deui inget ka bojona. Ebreh katemo ngrengkak paripolahna lamun cumarita kacipta liwayna. Bibir nu ipis semu beureum miuni bibir sepateh manako mo basa manehna mentas pangantenan mah. Kaciptana teh antep-antepan puguh karasa keneh sagala rupana. Kawantu mangsa kawina nepi ka harita teh tacan sakumaha lilahna. Tacan sataun. Sakitu ge untung tacan kabur boga anak dan nu dipalar tadina hayang heula seubeuh ngumbar ka sono. Itu mengbengora keneh. Sabab carek pamikirna lamun geus dirondel ku anak mah manakomo lamun leuwih ti dua mana teuing ngarasa ripuhna. Sapot ngumbar lamunan ujug-ujug kadenge aya anu ngahehe gigireunana. Leungeuna naleukeum kana batu nu keur didiukan ku Wisena. Puguh we tu merapna ka Wisena lain deui ngaranyugna. Da jantungna ngaradak ngotah bari sangkaanana ujug-ujug manco bae ka Bah Jahid atawa baturna anu kungsi mateni kami toha. Gancang Wisena cengkat ari breh mata kaget ka bina-bina. Tetela nunga heheh seri teh lain Bah Jahid. Tapi hiji lalaki anu ngorakene anu adeg pangadegna kenek pecekrek mencerong bae ka Wisena bari nyarengeh seri. Naon ning serikeun? Wisena nanya bari jongjon diuk ngajogo dina batu anu nemprak. Leungeuna anu tadi dipake nangkep tuhur ayeuna mah geus resot. Bakuna mah curiga bisi eta jelema nu anyar pinanggih teh aya maksudna anu goreng ka dirina. Kumaha lur? Tong nanya bari maros atuh. Si pecekrek kalah kagak hehe.
bari nyempad pokokana wisena. Kumaha sih lah? Tong nyebut ke silah atuh lur. Nya kudu nyebut kumaha kitu? Oge Andika nyebut lur, kakaula. Naon ari lur teh? Nyebut akawe atuh teu naon-naon lah. Naon ari lur teh? Jawab heula. Ari lur teh lapor. Ajar. Antares FM. Hadewai. You are. Mitra gancangna carita weh nya. Wisena jeung lalaki anu anyar pinangih ieu. Tungtung nama uplak ngobrol. Bari itu ieu pada-pada ngobrolkeun pangalamanana. Eta lalaki nu anyar pinangih bari jeung pecek rek teh geuning katelahna. Hideon. Anu kabeneran datangna ka dinya teh keur nikat manuk. Antukna darbae duanana ngarobrol bari itu ieu nyaritakeun pamaksudanana masing-masing. Samalah Wisena oge nyaritakeun ka sang tukangna jeung boga pamaksudan. Anu tangtu cenekna antara Wisena jeung lalaki nu anyar pinangih teh bet jiga dulur petkuhinis. Duanana pada-pada ngabogaan tujuan anu meh sarua. Cag urang tunahila kaayaan Wisena jeung Gideon batur anu anyar pinangih anu ngarupakeun cikal bakal ngahijina antara Wisena jeung Gideon. Ayeuna urang nyaritakeun heula lampahna nyikania anu waktu harita ngareles ti lembur Kiara Lawang. Maksudna tayalian rek maluruh nu jadi salakina nyaeta Wisena. Tangtuna oge rek nuturkeun inung suku mapay laratan ka mana jigna. Anu penting dina raraga neangan nu jadi salakina manehna boga tekad rek neangan guru anu sakira bisa ngawarah elmu bela diri. Pikeun nyikania ku kabeneran pisan dina naon anu jadi pamaksudanana teh kinekanan. Make jeung pangih jeung hiji guru anu katelah kiraksanata. Ngaran-ngaran hiji wanoja anu guguru nu maksudna rek nyiar elmu kalayan pamaksudanana diebrehkeun ka kiraksanata. Naon anu jadi kasang tukangna pangnamanehna boga niat hayang jadi muridna. Utamana mah nyaeta kahiji rek neangan nu jadi salakina. Anu kadua nyaeta boga maksud hayang maleskeun kanyeri kabah jahid jeung sabatur-baturna. Dumeh ngarasa diteung-teuinganan nu jadi kolotna nepi ka tiwasna atuh salaki nepi ka handeuna can ka paluruh tapak-tapakna acan. Demi ngadenge caritaan kitu di nikania nu jadi guruna Surti. Lamun tea mah nikania henteu nyamuni tangtuna oge muaki nekanan kana cita-citana. Boh maluruh nu jadi salakina, boh rek males kanyeri kitu deui muaki nekanan dina diajar elmu bela diri na. Ari pangna kitu ku kiraksanata dijelaskeun yen nyikania teh boga rupa anu tangtungan na hade tangtu
ku kagelisarana ieu bakal jadi hahalang pikeun nyikania mudag cita-cita. Kulantaran kitu Kiraksanata mere saran sangkan nyikania teh nyamuni. Jadi ulah mertelakeun hiji wanoja tapi kudu nyamuni siga lalaki. Nya antukna mah boh dina papakeanana, boh dina cetana, nyikania teh sok sanajan kagok oge. Nyeta-nyeta lalaki bae boh keur latihan kitu deui keur kaayaan sapopoena. Bleg percis lalaki ngarah nyamunina teu kaciri kudu sejen. Pangpangna mah ku urang dinya di lemburna Kiraksanata. Hal ieu disaluyuan ku nyikania katut ku Kiraksanata nu jadi guruna. Yen dua nana pada-pada rek nyekel Rusia. Sobat Antares, mitra dangu sadaya, pikeun nyikania mitra kaum dangu sadaya, guguruna di Kiraksanata teh henteu lancar kitu bae. Malah jadi panyirikan pikeun urang dinya. Utamana mah urang dinya anu boga karep hayang guguru ka Kiraksanata. Tapi ku Kiraksanata eta jalma-jalma teh anu maksud hayang guguru teh teu ditarima kitu bae. Demi anu teu ditarima jadi muridna teh nya eta Rakidi, Juhi, Kaswita jeung Kode. Tah eta jalma-jalma anu ngaran Rakidi, Juhi, Kaswita jeung Kode teh puguh we ngirikna ka kania teh luar biasa. Nepi ka dina hiji waktu kania keur aya di Tegalan anu maksudna keur ngalarapkeun latihan, ngalarapkeun jurus-jurus anu beunang latihan ti Kiraksanata bari sasoranganan, digaranggu kun opatan nyatana Rakidi, Juhi, Kaswita jeung Kode. Guae pikeun nyikania ieu teh ngarupakeun hiji cara pikeun mertahankeun diri antaran seuseuhna mah pan kania teh awewe, sedengkeun anu opatan ieu lalaki anu carunihin anu beunang disebutkeun manehna mah teu nyaho. Yen anu sabeurna disanghareupan ku manehna teh nyatana hiji wanoja. Ikeun Rakidi, Juhi, Kaswita jeung Kode manehna mah beunang disebutkeun hayang ngajajal ka muridna Kiraksanata anu cenah kabejakeun cepet dina narima pelajaran ti Kiraksanata. Matak waktu nyikania eukeur aya di Tegalan, maranehna ngahaja ngadatangan ka Tegalan tempat latihan kania anu maksudna rek ngajajal pangabisana nyikania. Nu opatan ieu nguntup ka muridna Kiraksanata anu anyar ieu anu cenah ngaranna teh Sujana. Da memang kitu ngelahna di paguruan Kiraksanata teh murid anu anyar teh ngaranna Sujana, ngahaja disamarkeun tina ngaran kania. Sahabat Antares, mitra dangu, urang caturkeun bae kajadianana waktu harita di Tegalan. Kaswita jeung Sirakidi maksudna mah rek ngagempurkeun peureupna masing-masing babarengan. Nu jadi sasaran teh nyaeta sirahna Sujana
cek marane nama eta teh Sujana teh ya. Tapi orang kaya Sujana oge rancingas. Seret manehna ngagunakeun gerakan londok malih warna tuk tuk tuk. Kaswita jeung Rakidi pada-pada ngagerung. Sabab waktu ngahematkeun peureupna Sujana geus ngaleungit tina tempatna ngalegot kalebah kode. Kukituna antara Kaswita jeung Rakidi jadi silih peupeuh beungeut na. Wah, tah euy, make rojok dewek euy. Pukuh kidi ninggang kuring yeuh. Kaswita namalah. Nah tu gablek mata teh teneleh euy, di dia dewek mah yeuh. Sujana bari ngahehe bari jauh deui manehna ka luhur. Sarta jedak-jedak dampal sukuna ngahanjasira. Kaswita jeung Rakidi guanana ting harahu atuh. Garerung bro. Ngarum buyuk bari kaayaan sirahna katur lengan tujuh kuriling. Sabot kitu si Kode geus ngagurinya deui hudang. Red Kasujana anu keur nongongan teu antap arah deui jorelat luncat rek nekuk punuk. Tapi Sujana oge geus leuwih ti surti. Manehna ngareret saliwatan yen ti tukang aya anu ngabongohan gawe demi. Kitu teh mah hiuk angina oge matak nimuleukeun tangara yen dirina keur jadi sasaran demit. Kalawan teu ngalobakeun deui pamola. Sujana ngagentak luncat ka beulah kenca dina gerakan cangeh garmaba. Salah deui plos. Kana rajang si Kode teh ngageblos badana nyuruntul badis pagongam. Nu antukna gebru bae labuh nangkuban. Sabab ditajong kana badan Rakidi. Sabab ditajong kana badan Rakidi anu keur ngajongkeng. Deui-deui Rakidi ngagerung katindihan ku si Kode. Teu beda tinu ditinggang ku bobontot hirup. Sabot kitu ngagentak Sujana nyampeuk sarta sakilat ngagempurkeun dampal sukuna kana sirah si Kode. Anu harita keur ngadaplok dina beuteung Rakidi. Jedak. Disalah kena kana sasaranana blak. Korempal-korempal si Kode ngagorempal sarta ayeuna mah ninihan Kaswita. Si Kode ngagerung. Ditemalan ku uah awuhna Kaswita jeung Rakidi nu katinihan ku si Kode. Tapi telila sabab sabot kitu anak kurimpal teh Kaswita hudang. Bari najong si Kode nu tadi ninihan paparahna mah Kaswita rek narajang deui ka Sujana. Tapi Kaswita ngadadak ngargog sabab aya anu ngacorelat ka pelebah dinya. Hai hai. Nanaonan ieu teh? Nanaonan? Kiraksanata muncereng ka Kaswita. Barang mireungeuh Kiraksanata anak koyopos teh Kaswita teu beda ti genyer anu dileo. Badana murungkut lir upama ti tinggi digebrig tina ku ngarasa seber kabina-bina. Naon ieu teh bakuna jana? Naon? Ayeuna mah pananya Kiraksanata teh ditujukeun ka Sujana. Dumeh kabireungeuh Kaswita mah kalah ka pupurungkutan. Duka tuh Ki. Teu pupugu jug-jug narajang ka abdi. Kang Juhi nu ngawitanana mah. Abdi nuju latihan ngapalkeun ujug-ujug ngajak patelak. Sakitu ka abdi teu dilayanan, manehna nyeuleuan narajang. Walon Sujana Daria. Dikitukeun teh jebay Rakidi teu daekeun nyarita deui. Mun sejena nya kitu keneh ngabaredep. Tempokeunana teh kalah kabeuting burunggut kulantaran Rakidi sabaturna kalah carici. Yeuh Rakidi, pangna kami emu ngajar ka maraneh. Eta teh lain daya sababna. Cing kumaraneh pikiran sing lantip. Nah kumaha kitu talajak maraneh sandeng-endengna teh. Nah maraneh teh teu rumasa jadi jelema tukang ngalulugan kana teu bener. Yang tatangga taya ka akuranana ka itu ka ieu najan ka saluhureun teu waleh ngokop kaya pisan ngajenanana
Karena pepelakan batur sokwani ngaganggu peribasa mipi te amit ngalatu bebeja. Hari dicaram kunu bogana te asa-asa nyangangang bari burial buncelik tanah kalakuan jelma bener hari itu. Mana kami sanggup ngajar marane te sanggup lantaran geus tangtu naon-naon nu katarima ti kami. Kumarane baris dikurakeun dina jalan anu teu bener. Kitu tah rakidi. Kati meureun kumarane. Rag. Kiraksana ta ngarandeg heula. Bari ret kasujana nu nangdung gigireunana. Da ayeuna upama marane bener-bener ngarasa teungeunah ku kami. Montong namplokeun amarah kasujana. Kasebut jelema nu tetuah teu dosa, jelema anyar di ilemur teh. Pek awak kami gara-gara kumarane. Sok. Sakalian we ku Aki Raksanata teh ditangtang opatanana. Barang ngadenge pok-pokanana Aki Raksanata kitu. Ulah boro-boro aya hate ngalawan opatanana kalaka tetep cari megblek bari ngayek-yek. Begiting harluk bengitna meh antel kana taneuh. Kumaha rakidi juhi kasita kode? Sok kawanan kula sok narantung. Deui-deui kiraksana tangebrehkeun panangtangna rumeh ditempokeunana rakidi sabaturna kalah kacarici. Ampun aki, teu wawantunan deuing aki. Akhirna kasita nu nemalan bari temo ngadegdeg. Kumaha? Naon make teu wani? Geuning kasujana mah. Ampun aki, kasujana ge ayeuna mah teu wantun. Rumaos abdi sadaya anu lepat. Satadina mung hoyong nyobi we wungkul. Beda aya kami di dieu meureun nya. Teu wani sateh. Sanes aki. Abdina rumaos lepat. Ku kapoekan. Geus ngarumasakeun salahnya maraneh teh. Laras aki. Upama marane geus ngaku salah. Kudu daek mental dihampura atuh bari janji moal ngalakukeun deui naon-naon anu matak ngarugikeun ka sasama. Kumaha tah daek marane babalik pikir? Kiraksana taneuteup ka saurang-saurang. Mang aki, tiwang ki dieu abdi janji moal ngalakukeun deui hal-hal anu matak dimulkeun teu raos manah anu lian. Kasmita nyaritana Daria. Laras ki dalah abdi oge sami-sami nun. Cek rakidi Yuhi jeung Kode meh bareng nyarita. Syukur adik itu mah karep marane. Muga-muga bae sing meunang ka ridoan Pangeran Numa Uninga. Prakatuh geura silih hampuraan ayeuna. Pangpangna pihak marane nu nyata-nyata geus ngamimitian ngalakukeun riributan. Unyuk sumangga aki. Teh hese bele ka deui jung rakidi cengkat dituturkeun ku batur-baturna solongkrong ngasongkeun dua dampal leungeuna. Ka Aki Raksanata. Geus kitu song deui kasujana nya kitu deui kasuita juhi jeung si Kode ting salongkrong ka Aki Raksanata jeung Sujana. Pada-pada menta dihampura tina sagala rupa kasalahanana anu ditemalan ku Sujana nya kitu keneh. Sarta dipoe ieu sagala rupa kasalahan pahaman jeung naon bae anu sasatna teu karasa supaya dilubarkeun taya gantar kakaitanana. Dah silih hampura teh. Ulangan aina wungkul ieu teh. Tapi kudu satuluyna dina harti kudu bari jeung rapi teu pacogregan deui lantaran taya paedah nari dibutan jeung batur salemur malah teu hade ka bina-bina. Laras aki. Ayeuna mah ku abdi oge parantos kaengut. Teu kinten awana ngagaduhan kalakuan anu matak ngarugleukeun sasama teh. Kasuita ngahaminan memang kumaha geus kapikir yan kalakuan kitu teh kacida salahna. Syukur aduh ari geus kahati mah. Hayu ayeuna mah urang marulang. Jana kumaha latihanna kitulikeun deui? Enjing deui we Ki. Mangga we ayeuna mah urang mulih. Nya, aduh yuk. Urang bareng mulang. Geus kitu mah bring bae sarerea ari nit ninggalkeun tegalan. Panghelana kiraksana tadi tema kusujana jeung Kaswita nu paneuri rakidi juhi jeung Si Kode.
Atuh sanggeusna narepi ka jero lembur mah kakara maranehanana Marisah sewang-sewangan. Aki Raksanata jeung Sujana ka imahna, sedengkeun Rakidi Kaswita juhi jeung Kode baralik ka saimah-imahna. Pikeun Kaswita si Juhi jeung Kode mah memang bener-bener ka pihak Sujana teh geus taya gantar kakaitanana deui. Silih hampura anana teh tuning cerik putih celak hera. Paribasa Balumbang Timur Jalan Gede Sasapuan. Tegeuneuk teu maleukmeuk. Caang bulan 14 itu ieu geus ngarumasakeun maneh aya dina kasalahan. Bari ngarasa untungna dumeh Ki Raksanata katut Sujana teu katutuluyan ngajalankeun tindakan naon-naon ka pihak maranehanana. Tapi pikeun Rakidi mah lain deui. Najan geus ngalakukeun silih hampuraan, tapi ari hatena mah keukeuh nyungkelit. Munek-munek paribasa beungeut nyanghareup ati mungkir. Di luarna jiga nu leah teh, tapi ari jejeroanana mah tetep neuteuli. Boh ka Ki Raksanata, boh ka Sujana, tetep manehna hayang males ka nyeri. Hatena keukeuh teu ngeunah ku Ki Raksanata. Bari komo sanggeusna digorehelkeun. Mana horeng, Aki Raksanata pangna teu daek ngajar teh kitu alatanana. Harita sanggeus Rakidi datang ka imahna, gubrak bae meubeutkeun maneh kana pangsarean. Pikiranana tetep hayang mulangkeun ka nyeri ka Ki Raksanata. Caturkeun nu mangkuk di Kiara Lawang. Nyaeta Wisena jeung Kideon. Dina kaayaanana ayeuna geus bener-bener pulih deui sabihara sabihari. Ku kitu tea mah beunang disebutkeun ti sirikna saban usik di beberah ku Kideon. Geus puguh ari ku indung bapana mah teu waleh dipapatahan. Malar paler hatena. Paribasa cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok. Akhirna Wisena teu sakara-kara. Temong ayeuna mah Wanda Sasari. Bari komo ayeuna mah tingkat pangabisana geus namahan. Lantaran eusi buku leutik nu panimu ti guha di Gunung Guntur tea, terus-terusan diulik najan bari jeung hese beleke. Puguh dina eta buku teh najan bener aya tulisan aksara Arab gunul, tapi loba nu parga teu kaharti unina. Kitu deui dina gambar-gambarna ngan saukur curat-coret teu puguh jigana teh. Tapi kuleukeun Wisena dipaparah dipapantes diloyogkeun jeung kecap-kecap anu aya dina eta buku. Akhirna sawatara mah kapanggih oge. Saperti dina eta buku aya basa anu unihna, jurus welas asih kahiji teu meunang maehan najan alesan kumaha bae. Kadua musuh lain kudu dielehkeun, tapi kudu dilumpuhkeun nepi ka teu bisa ngalawan deui. Katilu, musuh anu geus taluk ulah dipateni. Lamun ampun tobat kudu daek ngahampura. Saterusna dina katerangan di hanapna ditetelakeun. Yen ulah nganggap hanap kana pangabisa lawan. Nu penting samemehna adu hareupan kudu ngariksa diri heula. Ulah maksakeun diri lamun sakira matak cilaka sorangan. Saterusna aya gambar-gambar jurus anu teu pati jelas. Tapi kalah kuleukeun bari susulumputan ti kolotna jeung ti Kideon, teu burung kaparangih, hese belekena mah geus lain caturkeuneun. Ngan tina bakating ku taya gawe sapopoe, manehna dina keur rineh di imahna sok ngalatih diri. Nurutkeun pituduh tina eta buku leutik. Tampolana lamun keur aya di kebon sorangan, sok rajeun hut-het sorangan. Tapi najan kitu boro-boro make bisa tamat isi eta buku teh
ukur parapatna oge lain waktu nu saeutik. Satengah tahun teh ukur sababaraha lamar bae. Kakideon Wisena teu daek brukbrak nerangkeun boga buku pelajaran pencak silat nu meunang panimu tea. Bakuna mah ngarasa era dumeh eta buku pelajaran pencak silat teh panimu. Tapi najan memang meunang panimu eusina mah kacida munalna. Gerakanana loba anu memang sarua jeung anu geus dipimilikna ngan memang loba tambahanana anu merlukeun latihan nu lain lumayan lila. Harita oge hari rengse Wisena ngalakukeun latihanana. Hari rong heap datang Kideon nyamperkeun kabuk. Harita oge hari rengse Wisena ngalakukeun latihanana. Hari rong heap datang Kideon nyamperkeun ka kebon. Dumeh Wisena teu kasampak di imahna. Mana terus bae Kideon teh ka kebon. Geuning geus rengse di sawahna Kang Deon. Wisena nanya bari ngagentak nang tuh. Beres. Yah. Kira ge ukur dua kotak deui ari Ki Adi keur naon aya di dieu? Keur nyirnakeun pikir. Pugurek ngala Mandalika atawa Nangka sugana anu kolot. Teu beunangan atuh nya. Nya henteu puguh eta ngarora keneh geuning. Nya hayu atuh urang ka imah. Teu puguh ngadon ngajentul di kebon. Hayu. Walon Wisena bari karawak nyekelan kana leungeunna. Kideon balik ka imahna. Lain jadi. Nah, moal ngalalana. Asa kararesa yeuh mewok bae di lamur teh. Ah, ngalalana ka mana? Ka mana we atuh. Hitung-hitung lamur ngajajah milangan kori da meureun Bah Jahit teh. Ku Ki Adi rek diteangan deui. Bisa atuh puguh we. Mun kumari Kang Deon. Hayu we urang babarengan. Kapan asa oge aya deui nu rek diteangan. Eh, nyanya. Apan urang teh? Sapa maksudan kapan? Ayo we urang arinit. Irahanya Kangnya. Ah. Iraha we. Isukan ge hayu. Ongko da garapeun di sawah geus rengse ayeuna mah. Nya tuh urang isukan we Kang Deon. Tapi urang kana ringul heula. Nya tak urang nempo Mang Arga. Lantaran harita teh anjeunna teh teu damang parna oge. Hehehehe, ongko sugan ditu manggih katerangan. Reg samat binya ngadarongengna hareureun. Lantaran geus nepi ka jero lembur sarta kuncung-kuncung teh langsung muru ka imah. Kasampak teh Paramdan jeung Maukirah keur araya di tengah imah. Atuh sanggeus dariuk pok bae Wisena pupulih maksudna yen isukan rek nyelang heula kana ringul. Itu rada kuna. Nu dipalar indung bapakna teu hese ngidinan. Maklum upama terus terang bebeja rek maluruh Bah Jahid mah ulah-ulah indung bapakna moal ngidinan paling-paling oge bakal mapatahan meureun cenah nu geus mah geus we teu kudu dianyarkeun deui. Jadi isukan teh kana ringul jeung Kideon deui. Mohon Bah. Terus mah itu margi di ditu teh seueur areskeunin kapan? Cik Wisena. Hati-hati naker nyaritana. Ku kitu teh mah ngaran-ngaran anu ngawadul bisi kacaletot leta. Rek lilam yeung teh. Tangtos Bah. Margi kapan kedah ngalereskeun perkara kagunganana Bah Suta? Nya kitu teh Abah upami teh dilereskeun ayeuna milih ka bujeng Neng Nong. Cager. Pohara mitra hanya kal kabujeng Neng Nong cekap dugi ka diheula dinten ayeuna. Insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu katilu balitungan di Gunung Guntur karangan Bapak Esukandar. Hapunten samudaya kalepatan nuhun kana perhatosanana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.